Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita membaca kitab Fathul Tanqihul Qaul Al-Babus Tsani. Qala mu'allifu hadzal kitab rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain. Al-Babus Tsani ari bab anu kadua fi fadilati la ilaha illallah, dina tetap dina nerangkeun kalimat keutamaan kalimat la ilaha illallah. Qala parantos ngadoa sa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man yang sajal maqala anu ngucap man kulla yaumin dina setiap poe la ilaha illallah kana lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mi'ata maratin 100 balikan 100 balenan jaa maka tah datang man yaumul kiamati dina poe kiamah wa wajhuhu jeung ari wajahna man eta kal badri seperti bulan dina peutingan gerah eunon purnama, kal badri seperti bulan purnama dina pada mencorongna. Waqala jeung baratos ngaduh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdhalul dzikri ari pang utama-utamana zikir eta la ilaha illallah lapad la ilaha illallah. Wa afdhalud du'a jeung ari pang utamana doa eta alhamdulillah kecap alhamdulillah. Waqala jeung baratos ngaduh sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala baratos ngaduh sa Allah taala la ilaha illallah ari lapad la ilaha illallah kalami eta kalam kaula dawuhan kaula. Wa ana jeung ari kaula ari kami huwa eta ari Allah man eta zat qala anu parantos ngaduh anu ngucap anu ngadawuh kana itu lapad. Oh wa ana jeung ari kaula huwa eta Allah man cing sahajal ma ari sahajal ma qala eta ngucap man kana itu lapad da qala eta asup man hisni kana pangriksa kaula. Wa man yang sahajal ma da qala asup man hisni kana pangriksa kaula penjagaan kami aminata aman si man min iqabi tina siksa kami. Jadi yang pertama bahwasanya barang siapa yang membaca lafaz la ilaha illallah 100 kali, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 100 kali setiap hari, maka pada hari kiamat ia akan datang dalam keadaan wajahnya bersinar kal qamari lailatal badri seperti bulan di malam purnama. Yani Lailatul Badri itu tanggal 14 Hijriah itu bulan purnama. Dan zikir yang paling utama, zikir yang paling afdal, yang paling unggul adalah lafaz la ilaha illallah. Mengapa? Karena la ilaha illallah adalah kalimat tauhid. Adapun doa yang paling utama adalah alhamdulillah. Doa yang paling utama adalah alhamdulillah. Sebab dengan alhamdulillah itu berarti ucapan syukur kita atas setiap nikmat yang Allah berikan. La in syakartum la azidannakum. Bila kita bersyukur maka akan ditambah kenikmatan yang Allah berikan kepada kita. Jadi apabila ingin menambah kenikmatan yang Allah berikan kepada kita, ya harus bersyukur atas kenikmatan yang sudah ada. Di antaranya dengan mengucap alhamdulillah. Barang siapa yang membaca la ilaha illallah itu akan masuk dalam penjagaan Allah, akan dijaga oleh Allah, akan dipelihara oleh Allah. Dan barang siapa yang sudah dijaga oleh Allah maka tidak akan terkena siksa Allah. Nah, kalau jeung baratos ngaduh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aduh kudu malayar ranjeun kabeh memenuhi mayar zakat abdanikum kana zakat awak ranjeun kabeh biqauli la ilaha illallah ku ucapan la ilaha illallah. Kita harus memenuhi zakat badan kita. Zakat badan itu apa? Yakni membaca la ilaha illallah. Bukan zakat mal, berbeda lagi dengan zakatul mal, zakat fitrah. Zakat badan adalah membaca la ilaha illallah dan itu harus dibayar. Wa qala yang baratos ngaduh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, min abdin yaqulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah illa qala ma min abdin teu aya min abdin teh hiji hamba oge yaqulu anu ngucap isi abdin la ilaha illallah kana lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah illa qala angin ngadawuh sa Allah taala sadaqa abdi wa anallahu la ilaha illa ana. Allah akan berkata
Allah berfirman ketika seorang hamba membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sadaqa abdi. Sadaqa geus bener abdi saha abdi hamba kaula, ana ari kaula eta Allah, la ilaha teu aya deui pangeran illa ana angin kami. Asyhadu kum asadun nyaksian kami kum karin kabeh ya malaikat ya para malaikat qad ghafartu lahu ma taqaddama min dzambih. Qad ghafartu nyata geus ngampura kaula lahu ka itu abdin ma taqaddama makana dosa kana kasalahan takodama nu geus heula min zambihi nyatana dosana abdi wa ma ta'akhara jeung perkara nu geus paneuri itu zanbi itu ma. Ketika seorang hamba membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka Allah berfirman bahwa telah benar apa yang telah hambaku ucapkan, sesungguhnya aku adalah Allah dan tidak ada lagi Tuhan, tidak ada yang tidak ada sekutu bagiku. Dan aku bersaksi, dan saksikanlah oleh kalian, anak ushidu nyaksikeun kum karin kabeh, disaksikan ushidu nyaksikeun kum karin kabeh. Bersaksilah hai para malaikatku bahwasanya aku telah mengampuni dosa-dosa hambaku, baik yang telah terdahulu ataupun yang akan datang. Waqala jeung watos ngandawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala la ilaha illallah khalisan mancing saja makalan ngucap man la ilaha illallah kana la ilaha illallah khalisan barina ikhlas mukhlisan tur anu ngabersihkeun dakhala tah asupman aljannata ka surga. Ing sajal manu maca la ilaha illallah dengan hati yang ikhlas, dengan sepenuh hati, maka akan masuk surga. Waqala jeung waratos ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kana awwalu kalamihi mancing sahari saja makana eta aya man awal man sajal makana anu aya awwalu kalamihi mimiti ucapan man la ilaha illallah lapad la ilaha illallah wa akhiru kalamihi jeung akhir ucapan man la ilaha illallah lapad la ilaha illallah wa amila jeung menggawe man alfa sayatin kana 1000 kagoringan in asya lamun hirup man alfa sunatin 1000 tahun la yas'aluhu Allahu an dzambin wahidin. La yas'alu manaroskeun hukam man sa Allah an dzambin wahidin tina hiji dosa oge. Barang siapa yang membaca lafaz la ilaha illallah dalam ucapan pertamanya dan mengakhiri kalamnya ucapannya dengan ucapan la ilaha illallah, lalu ia berbuat kesalahan sebanyak 1000 kesalahan, tapi tetap akhir kehidupannya ia akhiri dengan la ilaha illallah, maka walaupun 1000 kesalahan ia lakukan, 1000 tahun ia hidup, Allah tidak akan menanyakan, Allah tidak akan memperhitungkan satu pun dosanya. Waqala jeung paratos ngandung kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah man sijal maka ngandung man la ilaha illallah la ilaha illallah min ghairi ujbin bari henteu ujub. Toro tah ngapung biha ku sabab itu la ilaha illallah nonto irun hiji manuk tahtal arsy nu tetep di handapeun aras yusbihu anu maca tasbih itu ta'ir ma'al musbihina sarta musabbihina sarta pirang-pirang anu maca tasbih ila yaumil kiamati nepi ka poe kiamah wa yuktabu jeung nulis jeung wa yuktabu jeung ditulis lahu pikeun itu man naon sawabuhu ganjaranna itu tasbih. Barang siapa yang membaca la ilaha illallah yang tidak karena ujub, bukan karena ujub, maka ada satu makhluk burung yang ada di bawah aras yang akan terbang dan membaca tasbih beserta para malaikat, para makhluk-makhluk Allah yang membaca tasbih hingga akhir kiamat, hingga hari kiamat. Dan pahala dari bacaan tasbih burung tersebut itu dituliskan untuk orang yang tadi membaca la ilaha illallah min ghairi ujubin. Waqala jeung warantos ngadawu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala man sajal maqala ngadawu man ngucap man la ilaha illallah kana lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan sakali gufira maka diampura lahu pikeun bogana man naon dunub bahu dosana man wa in kanat bari sanajan aya man ya bari sanajan aya itu dunub eta misla zubadil bahri saumpama budah lautan. Barang siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hanya satu kali saja, maka Allah akan mengampuni seluruh dosa man walaupun dosa yang membaca walaupun dosanya itu seperti buih lautan. Wa qala jeung paratos ngadawu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza marral mu'minu idza marra di mana ngalewat al mu'minu jalma mu'min al maqabiri ka pirang-pirang pakuburan
Waqala tuluy ngucap si mukmin la ilaha illallah kana lapad la ilallah wahdahu bari wungkul Allah. La ilaha ta di pangeran illallah anu Allah wahdahu bari wungkul Allah la syarika ta anu ngarencangan ta anu tidak ada sekutu lahu ka Allah. Lahu kagungan Allah milik Allah lahul mulku. Al mulku ari kerajaan atau karatuan walahu jeung milik Allah alhamdu ari puji. Yuhyi wa yumitu ari hirup yuhyi wa yumitu yuhyi anu ngahirupkeun wa yumitu anu ngamaotkeun wa huwa jeung ari Allah eta hayyun anu maha hirup la yamutu maut biadihi eta tetep di kakawasaan Allah al khairu ari kasayan wa huwa jeung ari Allah ala kulli syai'in kana setiap perkara eta qadirun anu maha kawasa. Nawwarallahu tilkal qubur kullaha wa ghafara liqa'iliha. Nawwara maka bakal nyaangan Allah tilkal kubur kana itu pakuburan kulha tegasna sakabehna pakuburan. Wa ghafara jeung bakal ngahampura Allah liqa'iliha kanu ngucap itu lapad la ilaha illallah ilaih tapi ke akhir. Wa kataba jeung bakal nuliskeun Allah lahu ka itu si jalma nu maca alfi hasanatin kana 1 juta kasayan. Alfin itu 1000 jeung 1000 nya 1 juta sanes 2000. 1000 nolna 3 tambah di 1000 nolna 3 jadi 1 juta. Alfin hasanatin. Warafa jeung ngangkat Allah lahu ka man alfi darajatin kana 1 juta darajat. Wa hatta jeung ngalebur Allah anhu ti man alfi sayyiatin kana 1000 kagorengan. Barang siapa seorang mukmin ketika seorang mukmin melewati kuburan mukmin, kuburan muslim, lalu ia membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nawwarallahu tilkal kubur. Nah, sampai wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekali lagi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, barang siapa ketika melewat pekuburan membaca bacaan tersebut, maka Allah akan memenuhi dengan cahaya setiap pekuburan yang tadi ia lewati. Semuanya. Dan Allah akan mengampuni dosa-dosa yang membaca tadi. Dan Allah akan menuliskan 1 juta kebaikan bagi orang yang membacanya. Dan juga mengangkat 1 juta derajat bagi orang membacanya. Dan juga menghapus melebur 1 juta kesalahan orang yang membaca bacaan tadi. Kalau dalam riwayat lain At-Tirmidzi itu barang siapa yang masuk ke pasar lalu membaca bacaan tadi, masuk ke pasar membaca bacaan tadi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir wa rafa'a qadir, dan lalu mengencangkan suaranya, mengeraskan suaranya, keras suaranya, maka Allah akan menuliskan 1 juta kebaikan dan juga akan menghapus 1 juta keburukan dan mengangkat 1 juta derajat bagi orang yang membaca tadi. Itu dalam riwayat lain. Jadi bukan melewati pekuburan tapi masuk ke pasar. Tapi di sini dalam lubabul hadisnya itu apabila seorang melewat ke pekuburan. Wallahu a'lam bishawab.